Bos. Naon? Nah, urang make baju kieu, Bos. Kieu toh dengekeun. Kan ayeuna teh aya acara ulang tahunnya. Tuh, tingali. Loba oces kan? Tah tugas maneh enak sampeurkeun api-api jadi badut toh. Biasa hibur-hibur ning. Tah, pas eueuh kolotna, tewak ku sia ka dieu toh bawa dua tong loba teuing. Jang naon gitu, Bos? Jang naon di sia mah? Nya jang dijual atuh sia teh Toto. Lumayan dijual oge 4 ginjal kali 5 M sabaraha tah? Ginjal teh naon? Eta maneh boga ngagantel dua. Toh ari sia kunaon menang belat-belet tingket. Geus ku aing lah, maneh tungguan di dieu. Kieu we ayeuna mah. Ayeuna maneh neangan rentalan mobil nu alus to. Hek nu cepet, jeung tukangna lega di, ngerti teu? Siap, Bos. To, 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 buru to, buka to. Ayo, ayo, Bos. Supiran Toto kumaneh tangkurak? Rek naon cicing di dieu? Aya supir mah, Bos. Kumaha teh siap, Kang?